Manqobah ka-33 nyaeta nyarioskeun nyalametkeun hiji istri muridna Said Abdul Qadir tina khianatna hiji lalaki anu fasik. Di Baghdad aya hiji istri kalintang geulisna, eta istri memeh lebet ka golongan muridna Said Abdul Qadir dipikahayang ku hiji lalaki fasik. Sareng kahayangna ku eta istri henteu dilayanan, tapi eta lalaki henteu eureun-eureun neangan jalan supaya laksana maksudna. Barang di hiji dinten eta istri aya kaperluan angkat ka hiji guha. Nyalira henteu gaduh sangka eta lalaki nuturkeun pungkeureunana. Barang parantos dongkap kana guha teras eta lalaki rek khianat, rek ngarempak kahurmatanana istri tea. Ti dinya teras eta istri ngagero nyuhunkeun tulung ka Sayyid Abdul Qadir. Waktos harita Said Abdul Qadir nuju abdas di madrasahna. Teras gamparan anjeunna duanana dibaledogkeun ka jihad guha. Barang si lalaki fasik bade maksa, maksudna maksa ka eta istri, kedak-kedak gamparan anu dua teh narenggeulan ka lalaki teh nepi ka paeh. Harita keneh saparantos kitu teras eta dua gamparan dicandak ku eta istri disanggakeun ka Said Abdul Qadir sareng nyarioskeun lalakonna payuneun jalma seueur. Masya Allah.